Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak dibaca sagemleungna tina roman fiksi sajarah nu ngagambarkeun lalakon 100 tahun sabada pajajaran urang. Lalampahan sanaya nu pinuh ku rupa-rupa carita tur warna kahirupan nu ngalaman babakti kaki Mas Tanu tapi kate weleh nandangan pitenah tur ngalaman huru hara di Bantar Jati. Oge dipapaesan ku huru hara cinta sunia tapi kangalaman huru hara di alam siluman tuh tapi kangalaman huru hara di Sunda Kalapa. Tong hilap subscribe jempolna bagikeun di medsos para wargi sadaya sareng diantos pangrojong tur silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar cerita dongeng Sunda pedaran Kang Gilang karya Aan Merdeka Permana dina judul Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Dina episode huru hara di Sunda Kalapa. Huru hara di Sunda Kalapa. Jeung ngadangukeun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda. Temata kaharti sabab lamun ngabandungan caritaan kidugal mah urang kumpeni anu lelahna Peter Eberfeld teh eces pisan mika ngewa ka sasama kumpeni. Hartina ngamusuh ka bangsana sorangan. Tapi tetela deui Mas Tanu oge manehna teh kaki Mas Tanu oge manehna teh siga anu ngamusuh. Mun teu kitu mah keur nanaon make ngahajani tah ngahuru kapal anu keur ngakut ki Mas Tanu. Dasar Walanda. Paripolah nate ngajengkelkeun pisan. Ceuk sanaya bari pelawar ngelungkeun gobang ka laut. Ari kidugal katut balad-balada mah ukur olohok we da teu ngartieun kana paripolah sanaya. Sanggeus ngahulang sajongjongan sanaya mimiti tumanya deui ka kidugal. Nah sia kabeh kitu anu ngahuru kapal kumpeni tehnya. Anu ditalek arunggeuk geus kitu tarungkul meuni siga anu sieunneun pisan ka sanaya. Sugan si aya nu apal kaki Mas Tanu. Omong sanaya deui. Saha kaki Mas Tanu teh? Kidugal kerung. Eta kapal teh deuleu keur ngakut sakitan anu rek diboyong ka Pulau Kelor. Tah, eta sakitan teh nelahna ki Mas Tanu. Ceuk sanaya keheul sabab kidugal siga anu bodoh. Oh, eta. Atuh eta mah apal pisan ari ka eta karaman mah. Nya sampe kami ngahuru kapal. Oh kapal kumpeni kudu ngarebut heula eta sakitan. Ceuk kidugal. Kadenge caritaan kidugal sanaya curing hak reuas. Kumaha? Tulus direbut? Henteu. Geus tang tuwe tulus mah. Kami teh begalan pati heula jeung kumpeni trong-trang. Ukur sakedet netra balad kumpeni tiluan teh geus kojor. Da beungeutna di kugojos ku gobang. Manggeus. Pelaguk, aing mah lain deuk hayang ngadangekeun pangalaman sia. Nasib ki Mas Tanu deuleu. Kumaha nasib ki Mas Tanu saterusna? Ceuk sanaya keheul sabab kidugal ngadon nyarita anu lain-lain. Geus. Da kudu didadarkeun ti mimiti heula atuh. Ieu carita teh tembal kidugal. Heueuh sok kumaha? Geus kitu kumaha? Sanaya teh sabar hayang gewat nyaho kumaha nasib ki Mas Tanu saterusna. Nya eta teh sakitan anu awakna kuru, pipina kemong jeung beungeutna bewos, jeung kucel teu kaurus. Ku kami teh gewat dipindahkeun kana parahu kami. Kitu pan nya dulur-dulur. Cek kidugal bari mapai neuteub balad-baladna. Nya kitu bener pisan.
Nya kitu bener pisan, saur manuk. Saterusna dibawa ke mana? Sanaya teu sabar. Nya disetorkeun we ka nu masana. Tembal kidugal. Diserenkeun ka Peter Eberfeld. Ceuk sanaya megat kalima. Nya. Tapi itu langsung ka manehna. Tapi ka utusanana. Di tengah laut keneh malah acara seren sumerena oge. Ngan kitu geuning. Ari tugas geus kagawean ari upahna acan katarima. Dasar Walanda kejul. Ceuk kidugal ditungtungan ku kukulutus. Sanaya ngahulang sajongjongan ku ngadenge eta beja hatena ngarasa longsong sabab ukur netelakeun yen Ki Mas Tanu teh nyawana masih keneh katulungan. Ngan anu mah teu ngarti teh naon perluna Peter Eberfeld make jeung ngajait nasib Ki Mas Tanu sagala rupa. Nah salian teh manehna ngamusuh ka kebangsana teh deui memang ngarasa simpati ka Ki Mas Tanu. Sabot sanaya masih keneh bingung mikiranan paripolah Peter Eberfeld. Ti jauhna ka tembong aya parahu keur balayar tapi eces keur ngadeuketan ka maranehna. Kidugal mani sipit-sipit bae panonna ku hayang leuwih eces ka saha anu datang. Uluh, itu mah balad kumpeni sigana mah oi. Ceuk balad kidugal. Balad sahanya? Da teu make saragam opsir kumpeni geuning. Ceuk kidugal heraneun. Sanggeus parahu kumpeni deukeut salah saorang di antara manehna nyorowok. Nyaritana ku basa Sunda sanajan balelol oge. He, nah salira teh tuan jugal Ceuk kumpeni teh tutunjuk ka kidugal. Nya teu salah euy. Tapi aya naon kitu? Tembal kidugal heraneun. Ek utusan tuan Peter Eberfeld. Mun tuan jugal hoyong upah golden gawat kadiekeun tuan Tanu. Ngadenge ucapan si kumpeni kidugal kerung bari garo-garot ateu. Basa ngadenge kumpeni nyarita kitu puguh we matak ngajenghokeun sanaya. Lamun maranehna masih keneh tumanya di mana Ki Mas Tanu hartina Ki Mas Tanu teh acan kajait nasibna. Kidugal oge anu ditanya ku kumpeni teh rada bingungeun. Kumaha ari tuan mun ditu puguh pisan ieu teh? Kapan sakitan teh ku kami geus ditulungan, diturunkeun dina kapal. Tah sanggeus ku kami dibawa kabur ngajauhan, kapal meuru anu kauru. Di tengah laut teh geus dipasrahkeun ka balad tuan. Ari kitu naha tacan tapinya. Ceuk kidugal masih bingung ku pananya rombongan kumpeni. Tuan Dugal, kunaon bodo pisan Nah Ki Mas Tanu dibikeun ka saha bae lain ka ek Ceuk kumpeni ambak jeung handeueul. Ari kami mah teu nyaho kusaha-kusahana. Anu penting anu mesana urang kumpeni, anu mabageuna oge urang kumpeni keneh. Nya dipasrahkeun we. Ceuk manehna teh engke upahna cenah dikirimkeun ku para khusus. Tah ayeuna tuan datang ka dieu mau upah keur kami. Sok atuh kadiekeun. Omong kidugal teu rumasa salah. Dicaritaan kitu kumpeni ngadon beuki keheul gawena teh nya campah kidugal ku basa Belanda. Ukur sanaya nu ngarti mah yen eta basa teh sugal pisan. Ngan ku sabab kidugal mah teu ngartieun dicampah kitu teh ukur seserengehan we. Nya sok masih ngarek dipotong keur ongkos jalan oge da geus bisa kitu. Nganu penting mah kadiekeun upah ti tuan Eberfeld teh. Ceuk kidugal ukur inget kana upah. Upah moal dipasihkeun ka Zid. Sabab Zid teu balik gawe. Malah Zid ayeuna ku ek bakal dihukum sabab teu bisa gawe. Omong kumpeni teh bari nitah anak buahna pikeun yang kalah kidugal sabatur-baturna. Kurang ajar sia. Abong bule teu baru adeuh. Nya nitahnya teu muruhan. Ngadon rek nyang kalak deui di podaran sia ku aing. Ayo, bantuan aing euy, Jang. Ceuk si dugal nyokot pangwelah. Jeung make menta dibantuan ka sanaya sagala rupa deui. Batur-baturna oge sarua ngarasa teh sugema ku polah kumpeni teh. Masing tadi tas kadeureuwasan dumeh manggihan lawan hebatnya tanah sanaya. Tapi ari parang yang hareupan kumpeni mah kaludeungna teh timbul deui.
atuh teu keung sililangan derbae begalan pati dina parahu kasugri pamiarsa. Batur-baturna oge sarua ngarasa teu sugema ku polah-polahna kumpeni. Masing tadi tas kareruasan dumeh manggihan lawan hebat nyatana sanaya. Tapi ari parang yang harapan kumpeni mah kaludeunga teh timbul deui kasugri pamiarsa. Atuh teu keung sililangan derbae begalan pati di parahu. Hiat, iya, hiat, aduh. Perang campuh di tempat anu sakitu heureutna atuh puguh we katenjona teh nya kacau nyariweuh. Aya nu ting gorowok, aya nu ting garowak, segala rupa sorak-sorak sorak sasat aya kadenge. Haya, ulah pedul cia, licik cia mah. This is dead. Oh, puas ya. Pertempuran teh katingalina kacau pisan kasugri. Gobang dilawan ku dayung, pereup dilawan ku jenggut, balad kumpeni anu leungiteun pakarangna, dina ngalawan balad kidugal teh kolu ngajambret bulu kelek sagala rupa. Atuh anu dijambret teh ngagowak peureusseun kasugri pamiarsa. Aduh, aya kabayang dijambret teh bulu kelek. Coba bulu betis. Aduh, doang aja mah. Buka paud lo. Dasar goblok sia. Sana ya ukur nyaksian bari pusing mikiranana. Kidugal sabaraha kanca nyakung si ikhtiar nulungan ki Mas Tanu tapi polahna kitu teh teu pira ku sakadar buburuh wungkul. Pika sabeleuna teh nya pika sabeleunana teh deui buburuh ka Belanda. Tapi barang inget kadinya hate sanaya teh jadi kebeku kaheran manehna oge jadi penasaran. Hayang nyaho kunaon kumpeni anu dipimpin ku Tuan Peter Eberpol teh make boga ikhtiar rek nulungan ki Mas Tanu sagala rupa. Pertempuran teh berat sabeula sabab ari balad kidugal mah geus loba kalengitan pakarang da basa tarung jeung sanaya. Kalolobaan Gobang jeung Bedog maranehna mah ku sanaya teh diaceleng-acelengkeun ka tengah laut. Bisi kabur aya korban samemeh pertempuran lumangsung leuwih jauh awak sanaya gewat oja. Manehna babalicetan ka ditu ka dieu saking ku gancangna awak nu ting balicet teh saliwat mah siga cahaya kokolebatan. Nyaho-nyaho sakabeh pakarang kumpeni teh geus racleng mancawura ka ditu ka dieu. Manggeus, eureun sia. Eureun kabeh. Ceuk sanaya nulak cangkeng di tengah-tengah. Nah mangke ditaweureun sagala rupa teh. Aduh bah kami kumaha? Soklah. Gelut eureun, asal bayar heula atuh mah hutang. Cek kidugal bari namparakeun leungeun. Nah sia mah kana lagi hutang ka aing segala rupa. Cek sanaya ngepeskeun leungeun kidugal. Lain kadinya nagih teh. Tuh. Kami mah nagih teh kasih bule itu tuh. Halika tuh, montong ada jantang di tengah, mahalangan wae teh. Omong kidugal sirahna dungdak dengdek sabab hayang ningali kumpeni tapi kehalangan ku sanaya nu ngajajantang di tengah-tengah. Sanaya ngalengkah rada kasisi nepikeun ka kidugal teh papahareup jeung kumpeni. Sok kuat, bayar hutang upah teh. Cenah namparakeun leungeunna. Tapi kumpeni gigideg bari nulak cangkeng geus kitu mah tutunjuk kana irung kidugal curugna teh meni bentik-bentik we. Tuan Tugal, sakedap deui eta salira kedah dihukum ku eknya. Awas. Tembal kumpeni masih keneh tutunjuk. Dasar bule weureu. Bule licik. Tutah tita memul-muruhan. Awas ya. Aing teh balad Ki Manggala. Tereuh Banten sia. Mun sia hantem-hantem licik dibecakeun sia ka Ki Manggala. Saban kapal dagang kumpeni ku mah pasti bakal diobrot. Hartana dijarah. Nona diculik. Rasakeun sia. Kidugal ngancam-ngancam. Balde iraha kekituan ka kumpeni teh, Wah, kumaha aing we teh. Ai, engke sia mun geus diparentah ku pemimpin aing. Nyatana Ki Manggala. Aing mah disiplin deuleu. Kudu nungguan kumaha parentah pamimpin. Omong kidugal sarua nulak cangkeng. Sedih mah sanaya mah hayang siri
Aya heran aya tapi oge ngarasa sedih. Hayang serina kitu geuning paripolah bawahan Ki Manggala mah. Teu di mana teu dimendi gawena teh ngan baragagah baragege. Ari herana teh geuning Ki Manggala teh balada mani di mana-mana kaasup nu jara di bajo di tengah laut. Sanaya ngahulang moal mah anu baroga Maryam poe kamari teh deui masih keneh anak buahna Ki Manggala. Mun nya kitu sanaya ngarasana langsa sabab kapal Banten anu boga Maryam lengkep teh ayeuna mah geus kalebuh. Ari kalebuhna deui sasati bantuan ku sanaya pisan. Tada teuing arambekeunana Ki Dugal sabalad-balad. Lamun nya hoyen elehna kapal Banten mangkukna teh diantarana ku peulah aing. Ceuk sanaya dina jero hatena. Kacipta deui pangalaman mangkukna manehna teh geus ngaruksak sawatara Maryam nepikeun ka basa kapal Banten adu hareupan jeung kapal patroli company di Teluk Sunda Kalapa. Henteu bisa ngalawan sacara jejem. Atuh ku sebab gitu eta kapal teh babari di Maryam ku company nepikeun ka ancur jeung kalebu. Tapi da bongana atuh Maryam teh ngadon rek ditembakeun ke gedung pengadilan POC anu harita keur mutuskeun hukuman ka Ki Mas Tanu. Aing mah teu hayang kitu. Kusabab mun diantep meureun nyawa Ki Mas Tanu moal katulungan. Ceuk sanaya deui dina jero hatena. Ingat-ingat kana eta masalah sanaya ukur Sri Maur. Mani ku rupa-rupa pisan cenah kahirupan teh sakapeung masok teu kaharti ku akal. Mangkukna Ki Mas Tanu teh rek di Maryam ku bangsana sorangan kusabab keukeuh mika ceceub ka manehna. Sabalikna di aya bangsa asing anu paeh poso rek nulungan nyawa Ki Mas Tanu. Sanajan naon pamaksudan anu sabenerna jero-jerona mah can kapaluru. Kusabab inget kadinya atuh pamustunganana sanaya teh luncat deui ka tengah nepikeun ka anu parasea teh kapotong deui. Manggeus garandeng sia. Ae. Nah ieu teh bet marabutkeun paisan kosong. Dasar weureu kabeh. Ceuk sanaya popolotot ka ditu ka dieu. Cuksa marabutkeun paisan kosong. Geus puguh. Upah keur kami teh aya tuh dina peti. Sok geuat sia kadiekeun. Kadiekeun sia bule. Ki Dugal angger namprakeun leungeunna. Sia mah Dugal anu dipikiran teh ukur dunya barana. Ari perjuangan bangsanya kumaha deuleu. Nu matak ceuk aing kabeh oge ukur merebutkeun paisan kosong. Kusabab sia teh mikirna ukur kadunyaan. Nasib Ki Mas Tanu dilurjeunkeun ku saria teh deuleu. Ceuk sanaya keuheul. Aing mah teu hayang nyaho saha Ki Mas Tanu teh. Dan nu penting mah ngajaga kahirupan supaya langgeng deuleu. Kusabab hirup teh ukur samet kuli jeung buburu. Malah tampolana babadog larampok. Nya mending milih eta we tibatan ulah-ulah kanu teu pararuguh mah. Tembal Ki Dugal jadi malik keuheul. Poho we yen tadi mah manehna teh pupuringisan sieun ku sanaya. Dasar jelema geblek. Jelema weureu. Sanaya ku kulutus bari saterusna manyang hareup ka company. Menggeus montong rek masyahan Ki Dugal. Sabab manehna teh sabenerna mah geus narekahan nulungan Ki Mas Tanu. Ngan meureun ku alatan kurang hati-hati Ki Mas Tanu teh ragrag deui ka balad company anu tugasna ngawal Ki Mas Tanu. Ngan kami jadi heran. Kunaon tuan Peter Eberpelt make rek tutulung ka Ki Mas Tanu segala rupa. Sanaya tumanya. Si company teh deui tibatan daek ngajawab mah ngadon nyarekan. Ari jet saha ya? Wani-wani tu tanya ka ek. He, Tuan Dugal. Saha ieu he? Tuan company saeutik oge teu nganggap pisan ka sanaya teh. Sanaya geus bosen ku diece deungeun. Nu matak bisik itu kata terusan nganggap enteng ku gerakan anu hese katinggalna sanaya ngarebut gobang anu keur disoren ku company. Aing mah lain saha, tapi sanggup milihkeun gobang sia. Bule. Ceuk sanaya bari gagang gobang tina wajah anu sakitu nyempringna teh dipilai-pilai diparieuskeun. Geus kitu dikakesak siga nu ngakasak kertas nepikeun ka kusut.
ningali kitu atuh puguh we si kumpeni teh mani calang apakating kureuwas campur soak. Piraku teh soak atuh mireungeuh-leungeun jalma ngakasak gobang mani jadi ting parieus kitu. Kacipta meureun lamun anu dikakasak sarupa kitu teh leungeun manusa. Sia mah tanya bener-bener bet ngajak ngesang ka aing teh. Yeuh. Aing keur pusing ieu. Sabab ti bareto hayang nulungan ke Mas Tanu tapi teu hasil bae. Ayeuna dunungan sia rek tutulung ka Mas Tanu. Nah kira-kira aya naon? Sanaya tumanya sakali deui. Ari sanaya nembongkeun wawasen mah katara kumpeni teh rada leuleuy sanajan henteu bari jeung hormat pisan oge manehna teh daek ngajawab. Di VOC Tuan Peter gaduh musuh. Tuan Peter teresep ka musuhna. Supados musuh ambek tugasna kudu diganggu. Tembal kumpeni bawahan Peter Eberpel teh. Kurang ajar. Dasar kumpeni jahat. Keur mudag tujuan segala rupa teh. Tawaleh dipilampah bae. Weuh reusugan. Ceuk sanaya keheul sabab ke Mas Tanu teh sasat dijieun kaulinan. Boro tadina mah hatena teh rada muji aya kumpeni bumela ka Mas Tanu ari pek kitu. Kitu we geuning ukur jang kapentingan maranehna kene. Eta we geuning si kumpeni teh mere penjelasan cenah di kalangan pejabat POC loba anu rebutan pangaruh supaya kapake ku atasan. Lumatak manehna teh teu weleh saengan bae cenah anu boga tanggung jawab kana keamanan tahanan teh nya hiji leknan POC anu sombong jeung beungis jaba ambisius deui. Kabatur bae sok sisiku supaya ukur manehna wungkul anu kapake ku atasan. Tuan Peter teh senengeun ka pejabat kitu. Janten kedah diruksaknya. Anak buah Peter Eberpel teh nerangkeun deui. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Saupama para mitra apal kana sejarah POC di Indonesia kungsi kacatetkeun yen Tuan Peter Eberpel teh pamustungan mah jadi patinggi POC. Ngan ku sabab karesep ngiritik malah nepikeun kabaruntak ka pamarentahna. Balukarna dina taun 1723 dijebloskeun ka panjara Stadhuis. Peter Eberpel teh salah seorang petinggi POC anu kaasup teu satuju kana kawajiban POC di kawijakan POC di Nusantara anu beungis anunya beungisnya kejem nu matak salawasna teu oleh ngiritik bae ngan dasar pamarentahan POC meureun maranehna mah teu resepeun nampak kritik saban aya nu ngiritik ka POC saban digebloskeun ka penjara Stadhuis. Ku sangat-sangatna jeung kejem-kejemna sipir di jero panjara Stadhuis. Tuan Peter oge tiwasna teh di jero panjara kasugri. Sanaya ngilingan kadua pihakanana supaya ulah getreng bae. Teu bisa, aing kudu ngagelutan si bule. Kajaba duit goldenna pasrahkeun heula. Tembal kiduga. Heug sia gelutan kumpeni. Tapi ku aing rek ngabalan ke kumpeni, kumaha sanggup? Sanaya ngancam kitu na teh bari jeung ngajeleng ngadeukeutan pihak kumpeni. Lurus gitu. Hayu orang kelutan juga bongan sok jadi rampok ya. Si kumpeni mah masih menial saatoh dibela teh kasugri. Tapi munggu pikaheraneun ari si kumpeni nyarita kitu mah sanaya teh pindah jadi ngabalad ka kidugal. Lamun kumpeni rek ngagelutan kidugal, aing rek ngabalad ka kidugal. Sanaya nulak cangkeng. Nukangan kidugal jeung yang harapan kumpeni. Eta teh jalma gelo nya. Manya celokal ditu celokal dieu. Nah di dieu aya jalma gelo Si kumpeni teh gogodeg. Si anu gelo mah. Gawe teh hayang ngagelutan batur. Sok, mun geus kieu kumaha ayeuna? Ceuk sanaya masang kuda-kuda mungguh mantak seber ka balad kumpeni. Malah ku sebab sanaya teh anggar bae pasang kuda-kuda pamustungan namah komandana teh marentah
ka anak buahna malar ngawelah parahu ninggalkeun eta tempat. Kidugal mah gregeteun pisan sabab cenah lebar ku upah nu geus katingal di petian dina parahu kumpeni. Sok engke ku aing dipangnagihkeun upahna ka kumpeni. Asal aing bantuan ku sia pangneangankeun Ki Mas Tanu. Ceuk sanaya neuteup ka Kidugal. Neangan teh neangan ka mana? Kidugal gagaro kana pundukna. Ngaranna oge neangan. Da ari geus yakin nyaho mah. Di mana ayana? Nyameureun lain neangan ngaranna. Sok, teangan we ka mana? Tembal sanaya jamendud geuheul. Kidugal oge ka tembong jamendud ngan teu wani wangkelang ayeuna mah malah kabireungeun ngajak batur-baturan neangan Ki Mas Tanu. Cik, sia kabeh neangan Ki Mas Tanu ka Pulau Kelor. Ceuk sanaya. Waduh. Nah make waduh. Nah make ngajarete. Ceuk sanaya. Atuh lain bantrak-bantrakeun, lain pagawean memang mulu kari kudu hanjat ka Pulau Kelor mah. Kidugal lir anu humaregung alatan siga anu taak. Heueuh naha? Mun sieun-sieun kunaon, mun miris-miris kunaon. Nah di ditu teh loba dedemit, loba siluman-sileman ha? Ceuk sanaya deui. Lain sieun ku siluman, lain miris ku ririwa. Tapi di Pulau Kelor teh aya benteng pertahanan kumpeni anu wawa gacida. Katelahna teh benteng onrus cenah. Saban waktu Maryam teh didangokeun ka tengah laut. Jaba baruga kaca toropong anu bisa ningali jauh. Salarieun pisan. Meureun kakarang ngawelang ngadegetan oge, geus cegur-cegur we di Maryam. Moal kami mah moal daek dititah ka ditu. Kajian teu tulus diupah we. Tembal Kidugal bibir gidigan. Sia mah ari ngaku bajo laut, ari kawan ni eueuh leutik burih pisan. Ceuk sanaya ngece. Tapi di ecek kitu Kidugal mah gawena teh ukur luak liuk we. Kajauhna siga anu hare-hare teu ngadenge. Kuki Manggala oge henteu meunang ka ditu. Bisa cilaka cenah. Jadi mun mah ngalurug kumpeninya ari keur aya di tengah laut we. Kitu oge dipilih-pilih. Nyata milih anu teu makal Maryam tapi ngakut dunya barana. Ceuk Kidugal. Dasar bacok. Sanaya kukulutus. Sok atuh, rek milih neangan kalebah mana? Omong sanaya deui. Itu we kalebah ditu. Tembal Kidugal bari nunjuk. Kalebah mana? Nya kalebah ditu. Manya neangan ka Palebah Kidul. Nah balik di Kasunda Kalapa kitu. Anu ngarakut Ki Mas Tanu teh. Ceuk sanaya. Tapi manehna oge bari mikir memang mustahil. Ki Mas Tanu teh make dibawa deui ka Palebah Sunda Kalapa. Tapi deui lain teh mungkin sabab si iket hideung kung si nyarita yen aya kalana musuh teu nyieun tindakan anu sakirana henteu kapikir ku urang. Tapi asa pamohalan. Pamohalan deui. Mun Ki Mas Tanu teh diboyong deui ka tebeh kidul. Meureun mun nya kitu. Kudu pasangrok heula jeung rombongan kumpeni baladna Tuan Peter Eberpel. Ceuk pamikir sanaya. Atuh ku sabab manehna oge henteu boga kapastian kalebah mana kira-kirana Ki Mas Tanu diboyong. Pamustunganna mah sanaya mere kabebasan kumaha Kidugal puruna bae. Tapi awas ya. Lamun ngarep-ngarep upah, sia kudu ngagugu kana kahayang aingnya. Ceuk sanaya. Kidugal unggek diomongan kitu teh tapi sanggeus manehna pindah kana parahuna jeung sanggeus parahu ngajauhan ku sabab diwelah. Kusabab diwelah rurusuhan Kidugal teh gogorowokan barengan cunan. Wew, da moal digugus ya wew. Sanggeuk aing mah dijajah ku sia. Jalma Bangkawara. Cenah bari letahna elal-elal jeung sapasang dampal leungeunna diacung-acungkeun dina palebah puhu ceulina. Sanaya puguh we asa dilalece ningali Kidugal kitu peta teh kumanehna rek disusul tapi basa kokotetengan yangan pangwelah teh tetela geus eueuh. Mireung sanaya keur kokotetengan yangan pangwelah Kidugal jeung balad-baladna sareuri ting arakai. Kituna teh bari nembongkeun pangwelah bogana sanaya nu geus dipaling teuing iraha. Awas ya. Mun panggih deui, irung sia kabeh bakal parangep. Bakal parangep sia. Ceuk sanaya gogorowokan. Ditempas ku Kidugal. Sia nu bakal ngeupa. Sia tah dol. Sakudeung deui sia bakal balik deui neangan. Oh, aing bakal balik dengan sia bari ngaboyong Ki Manggala.
Pokna anggar ngalalece jeung saleserian. Tapi bahasa sanaya ngadenge ngaran Ki Manggala disebut-sebut hatena teh bat ngadadak sedih jeung nalangsa. Karunya teuing Ki Dugal. Meureun marehna mah tuh kadanget ayeuna teh. Acan nyahoon yen Ki Manggala teh geus taya di kieuna. Ceuk hate sanaya ngalengis. Ari geus kitu mah sanaya teh bab we balem teu ngawak-waknya campah deui ka Ki Dugal. Ongkoh deui parahu maranehna mah geus jauh katinggalna oge ukur lapat-lapat. Kasugri pamirsa, mitra kaum dangu anu mulia, urang cekapkeun dugi ka dieu heula edaran carita dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Silalatu Gunung Salak karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang dangu di enjing di channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang, Gilang Kasna di channel. Wilujeng kantun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda.